Nih, ieu. Asa poe kieu euy. Serap. Hah? Serap udah kacamata na. Anjing. Tuh, nemu ka ditu ka langit. Lain. Ieu kan poek heuh. Dibuka malik ka maneh. Tah bebeungetan. Ieu aduh anjing kumaha nya. Aku kan kumaha. Teu nyaho ya si ohim-ohim acan euy. Ka mana kira-kira nak? Teuing. Jangan. Ayo angka si ohim we. Jangan we. Marima mah tu marima. Aduh, sekarang mendingan kieu. Eh recet. Ya. Hayang udud. Boga duit Haraseup. tadi. Boga duit. Tadi tuh di penta duitna ku budak hayang jajan. Aing. Ai tadi duit kan dibere. Kan geus erep dipake meuli dengan sangu. Ari tadi di dinya dahar lain. Nah Hese, eta nu di dahar ku di dinya. hese asup kana bubu mah. Koret pisan mah gawat majikan teh. Ah. Hayang udud, duit geus dibere tadi. Urang minta udud mah. Weh, be aku budak. Entah, meni paret pisan euy. Aduh, ayo mana kumaha sih? Teu dodolo. Sia nu teu dodolo, lompang kumaha. Ah, Yo teu Belum. naon yo eta bared. Tuh nyeri. Ah, teu dodolo tuh mana lompang teh. Kalau singkah yang udud lah, yo ah. Aing sarua yang udud. Sugan mana boga udud? Yang udud. Heeh, aing yang udud ieu. Yo boga akal teu. Lanjut ke warung. Lah, anjing bayareun eta mah. Bayareun atuh. Ayo ayo akal. Kumaha? Tapi moal amak eta si gemoy. Oh, tah. Alah, moal. Ya. Kumaha? Aing, heeh. Heeh. Maneh. Aing pura-pura nagih ka maneh. Heeh. Tah, beuneuh teh si gemoy teh mayar. Ngan urang galak ka maneh kumaha? Heeh. Bisa? Baik, baik, baik. Baik. Mending mah udud sarua ya Oh, juga tuh maneh balik heula ka ditu. Bagi hasil tapi bagi hasil. Oh, balik heula ka aing. Heeh, heeh, heeh. Nungguan si Joy. Jadi ah, yuk. Nih, hasil yang udud gitu kuda. Ah. Dulu mah. Nah, tungguan urang di dia lah. Sieun urang mah tuh si buntal. Anjing. Apaan apa ai sorangan cerewet, Ah, moal kapanggih nu ayeuna mah. bente sorana, Aing di kacamata deui heuh. karijig aja. Geus sangar ya. Ah, butut. Wah, aing ka ditu heula. Jig lah. Tungguan nya. Ah, jig. Ku pokona hasil bagi tilu jeung si Ohim. Ah, jig. Ohim. Hei, atek teh diuk wae. Ohim, bayar hutang teh. Pokoknya hutang teh. Naon sih? Eh sorry baru teuing gandeng. Bisa 2 minggu jadi sapoe. Terus, sen. Ohim. Hah? Bayar hutang kan? Aya naon ieu aya Ngos naon? 2 Aya minggu. naon ieu aya naon ke heula atuh omongkeun sok sing bener. Iya ya boy, si Ohim minjem duit 250.000 ka aing. Kurut naon? Onderdil deal motor nyebutna teh cenah. Nah, Deal bahasa eta. Oh, bener eta. baru aing teh duit tiis mul. Cenah isuk dibayar ku aing teh. Ditagih isuk di sore di isuk. Dipacok gara dibayar Gas, mah. gas, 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 ayeuna mah ya. Kayak kurang dibayar cicing heula. Hasilnya cek aing. Cek aing mah cara gitu mah. Wah, wat atuh gemoy. Sabaraha sih sabaraha hutangna? Besok ribu-ribu teuing. 250.000 cek urang ge. Cetek 250.000. Bayar ya. Tuh mah. Tah, Aduh deui Gas, kan. lunas. Ayo nu mayar pamajikan mah montong sok ujam injem. Oh, ngerakeun pisan. Ngerakeun pisan. Injem Teh kan babarengan mah. Tuman. Kumanya, sok kita unyam-unyam ke batur. Oh, ya. Teu ditajwidan. Oke, bungkus bayaran gantian kayaknya. Heeh, oke. Ya, engke deui-deui mah lamun ek barang injem bebeja heula ka pamajikan ulah padu wae geura-geuna. Kan sudah ek minta duit ya. Heeh, heeh. Kumaha nu rek dibikeun? Heeh, ke mah. Geus. Awas ya tong deui-deui. Heeh, moal. Moal henteu. Hasil, hasil. Naon ieu? Hasil. Alhamdulillah. Ulah, cok. Ih, Kita milu mah. baiklah. Bagaimana hasil urang? Engke nungguan si Oim ka ditu lah yuk, karunya. Congcorang teu udud. Teu mawa urang kan? Teu. Ah. Akhirnya jauh bagi tilu heuh. Lah anjing sia. Mana ieu teu milu ieu nya. Kudu nganter urang mah. Sia masalah we we anjing. Rugi. Ieu 50 kela, 50 we juk ieu juk. Geus nuhun nya. Heeh, heeh juk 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 juk. Bunga lah. Ngarah hahalangan wae hirup sia mah. Katingalina hate ieu teh asa aya udang di balik bakwan. Biasana ari jeung si Joy mah sok sakomplotan jelema eta teh. Ah, asa curiga aing mah. Yo, tadi teh 250 heuh. Heeh. Ku pentil buta bieu dibawa gocap. Tah. 200. Heeh, cepet ewang. Heeh. Heeh, hayang udud pan. Cepet ewangnya. Heeh. Ya tuh, gitu. Anjing. Henteu lah, yo. Aing geura ek aya nu transfer cenah. Heeh. Ladang manuk piit tah kop eta jang marekeun we nu si Cahyo mah tagihnya. Teu jadi, aduh. Oh, ternyata ada permainan di balik bool ya. Nah, naonan eta ngabohongan ka pamajikan. Kan urang yang udud. Atuh teu kitu carana euy. Pamajikan dibohongan, komplotan. Goblok kabur aing. Ke heula, ke heula, can rapi urusan. Anjing si gemoy ambek. Ah, si koplok kalah kabur anjing aing nu erep. Koplok, koplok aing.